Thank you.
mana penting aing mah duit. Astagfirullahaladzim. Aduh, kadang-kadang ada mata aing rapet, mata aing. Ada rapet. Aduh, riba banget jadi artisnya. Mana buk aing palsu gitu. Bentar ya ibu ya. Aduh demi Allah aing enggak banget ah. Aduh enggak. Bentar ya bu, sebentar aja. Istirahat sebentar ya bu ya. Aduh tangkeng aing ngeri banget. Aduh. Kumpul dah. Muni rewas Amar Joni. Si Amar Joni di mana? Amar Joni di mana-mana ge Amar Joni mah artis. Batur ge barengan TV, setean. Ieu ge artis cek indungna mah artis. Sebenarnya ku aya Amar Joni kuat gonok. Hanya kacemplungun karena aspal. Tepuk tangannya mana dong? Bareng Askara. Ieu teh ibu-ibu teh sing molohok teh ararane apa kumaha sih nya? Aneh. Buku tanya urang teh bakat ge teh nyoto bakat bu pangabisan aku skill ya aing ya, sebakat bakat artis bu kos ya aing ya, ngomong jadi artis mah ngasup TV eh bakat naon sih eta oh nya aing bakat tim butuh ye akun bu bau jukut semuanya nyatu dua artis ha ha nyanyi kadang mana iya arimane potongannya iya artis apa nugelo iya usek ayah artis mau menang mayar muluhan juta disebut nugelo iya tete nebo tato iya Saskia Gotik seberapa Saskia buat buruk rupa usek tersopan tata hei main kunti ungap ih Gusti teuing, aing mah bengek mah langsung ah. Blangbir. Oh, jelema laleungitan ka mana? Kalangan aseup urung. Aya, Bu. Yo, on Neng Otik. Seneng Otik, Neng Otik. Yo, Neng Otik teh bujur gede dan susu gede. Apaan teh hidang Neng Otik teh bang susu gede kunaon sih? Bolo, on aing ieu menang mundur. Hey. Ya, kadang-kadang Neng Otik nong. Neng Otik aribane dang nanti nu bener sih make kaca henteu. Ya, Neng mah geus lincah make up Neng mah geus tara make kaca. Ayeuna Neng nanya ka Teteh. Teteh lamun make sifat di mana sifat? Di halis. Ai halis di orok pindah teu ka bujur. Henteu. Nyetak naon teu kudu make kaca ai nyoho mah eta halis pala badinya nya geus gosret teh kadinya langsung. Tapi dah heueuh teh. Ayeuna teteh lamun make gencu di mana gencu? Di bibir. Ai bibir ti orok pindah teu ka bujal. Ai henteu mah geus nyoho bibir pala badinya tak naon teu kudu make kaca make lipat poledak. Tapi dah heueuh teh bener. Coba sering ngingkeum heula aing teu ku aya artis kos kitu ah sia mah. Buset, aing mah kudu ti tangaca oe. Buset. Artis lumpangna. Iya, lelaki mah teu menang goyang sih. Beneran sih. Teu menang. Emang mana kadenge? Kadenge sih teh aya lonceng tengah malam. Hidang. Mana di jentres kana apaan aing teu make pempes. Ye. Aing make pempes usum hujan juga dibuka bisi beuka. Sangat kalah baru tempo ah. Aca. Heeh. Sieun dah. Cing mah sih. Si anu ngaganggu. Si eta mah kos kitu nya reueus. Nya aing keur ngalamun ditabrak nya reueus. Si aing reueus mah reueus kedang susu aing di emak-emak. Kolon parasana teu ngeunah mah reueus. Yeah. Sakalian jeung bujurna. Ya ari mah geus gerak cerita kunaon? Aya jurig. Sejurig di mana?
sih kalau ngomong jurik set tuhan iPhone mini sih emang iPhone mira jurik nanti aing siun boy mana eta sepo jurang kena jurang apaan oh ratu nang sanjat oh ada ratu ratu buaya buset nang sebut ratu buaya karena kan yang sebut eta dengdek ah dengdek eta lain dengdek ah iya teh neng teh busti teh susuk neng bisul sabar urut tukang ojek oh urut naon kan neng itu tadi itu tos di Purwakarta tadi itu neng itu ngojek dan neng ngawin nganter ke ndak wano sudian nganter ke neng terus barang itu neng kesenapi diharap dan neng kada kodok wet gening neng itu nyekal duit kita bakalan mayar nak paling genyol kan susu di pohon minyak waktu paling kan tukang ojek itu kerenga jongkeng wah ya nak oh buku kerenga busa ya neng arit neng itu kadi itu boga aran te eh kedengeran kadi sama ini dari sok poho orang poho ya saking ku loba banget penonton loba Ete juri di mana Ete oi. Ete beli baju hadiahnya kaca nya sarwanya kan orang sarwa jeng tenda Ete kan bawa bawa nu hajat saya juri di mana Ete aja di jero kaca kedep dihun dicari di satu lampu lihat siapa tuh hidang lampu sorangan kau tuh apal bolong ulu aing pantasan pantasan aing ya ayo ayo juri di mana? Juru kaca. Sepi aku ah. Oh. Mangana mana mang gitu. Ayo nate malam Senin. Selasa. Eh malam Selasa. Kira aku ayo juri malam Selasa. Apa juri narik nagihan bang Emok? Eh. Kamu nih nyok bang Emok? Nggak angge nyokot. Tadi dong ngomong bang Emok seminggu tilu kali. Kira aku ayo artis nyokot bang Emok. Tadi dong arek artis gede gitu. Tadi dong nyari anak kalilit hutang bang Emok ya jadi wae bolong. Iya kok nyoba Bang Emok kalau kumaha. Saya jurik di mana? Sipir aku. Sebenarnya Bang Emok pak jurik sih ya teh. Ya, ima banget orang tuh ayah ibu-ibu tuh. Tapi kok jurik masih gigi meren. Oh wah, saya jurik di mana sih besok ngagosip? Itu tunggang tonggeng wae itu. Mana? Itu make jobereum. Eta. Mana? Sepeak. Bisa banget aing kok jurik cenah. Eh ho sih. Busti ho-oh. Gusti, mani baru rum tepuku ya banget. Gusti, tinggali bibir aing nek kosong geting ngerem. Dei. Halis aing nek kos hilut gagalang. Ulo, pipi aing kos kos nang ngerok ya mah. Coba di jauhan. Ulo, kos boneka anabe. Ya, ari mana kadi teh boga aran teh ujug-ujug naik ngan ha tunggang tongkeng goyang-goyang. Naon lihat boga aran. Boga aran teh mana teh? Ya, saya teh anu gelo ge boga aran komodi aing karak cageul. Karak cageul geona. Boga aran. Perkenalkeun. Teteh Bu Hajat. Bu, Bapak Armaji. Ibu Dede. Bu Hajat meni mirip artisnya. Iya. Duh, yang disawer saya nyawa aja. Oh, teh hidal aja temu napi kayak disawer. Ya iya buka eran wajat nepangkeun nami Dede saha eh Dede mah Ibu Hajat emang aranna Bu Dede ya Allah teh nyaho ibu Dede nepangkeun nami Abi Ceoo sama aran artis Oo tong gidang aran asli teh dang aing mah nyebatul teh asli aran mana asli kabeh ya email Rimanda Nina Kobet Siska Talia biar Ratu Kinyang ngaran Aralus di luar panggung para sana itu nyomor ngaran KTP nak emang saha ya si Siska Talia ngaran Siska. KTP nak Karwati buset iya iya kok si email Rimanda ngaran asli nak saha Rohmi buset ayo si Kinyang ngaran artis ngaran asli nak Asep Kartobi buset emang mana emang apa panjangan gitu bo gak urang ge pondok ya mata ngaran oo nama indung urang teh anakna 63 atau boba amat enggak pilek rono indung aing mah ah ngaran urang ceoo ngaran pendek aran pondok aran pondok aya panjangna ya aya aran pondok ceoo aran panjangna neng set bener alus aran panjangna mah Neng ya, panganten sunat kan ngadengin kurang jelas. Ujang Niko. Ujang Niko yang ngadengin cina. Dede, Dede Niko. Nepangkeun tante. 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 Tante Oo. Aran pondok. Aran pondok. Aran panjangna. Oh.
ibu hajat oh bodoh tuh perasaan aing goyang kos gitu untuk ucus buntu meren ayah artis Rene lain Rene teh hidang susu aing masalah aing goyangnya pas saya kadang orang pisahkan lah nya buset hei hei anggang anggang teh ketemu loh susu aing meninggal lembek kadia neng kadia main burger eta mah daging jadi meureun di amit-amit oh yo urang can dibere duit bapak hajat kunaon sih bapak armaji jeung ibu dede bapak armaji biasana mah urang minta gope kajen di diskon mepang mintakeun 300.000 entong kurang lemun leuwih kajen jor we lia aing mah sia teh hidang minta lain minta teh hidang 300.000 mah malah aing 300.000 lamun aing dibere 15.000 aing nombokan ka mana yang kreatif itu orang disukur yang diurut diurut eta diurut kemana eta 300.000 ya tukang urut mah diberi 60 ya atohen hei ya. Ini campe-campe mantaknya diurut akan buta diberi 20 ya mau ngehen iya yey bisa orang gue mau mintakan bapak armaji minta ya kudu menang 300.000 temenang kurang kundawi kajan mintanya nu kreatif kumaha nyak bere goyang nyanyi kumaha weh oh goyang iya lah ayah gentong cukup hari ini tak perlu galau. Ayo kita goyang 25. Ayo goyang yang tersenai. Hati riang semua senang. Hari ini tak perlu galau. Ayo kita goyang 25. Ayo goyang yang kau sukai. Saatnya goyang dimulai. Ayo goyang tiko, jangan cuma kepo. Ayo goyang 25, 25. Ayo goyang 25. Bap. Noneng. Aing ngerasaan mah nu hajat mah mere ye. Piraku oo. Piraku oo sedekah mah mere. Siap hari ini tak perlu galau. Ayo kita goyang 25. Ayo goyang yang siap oo. Dino ratu. Semua senang. Hari ini tak perlu galau. Ayo kita goyang 25. Ayo goyang yang kau sukai. Saatnya goyang dimulai nohon. Tong Jawa tengah ah si Rene. Oh, mana namanya? Dan dulu Rana oh, ada mere sina oh. Op. Kunaon oh? Capek. Oh buset. Kajen oh, ieu kajen cebang eta mah penting mah sohor. Ih tuh hidang sa aing diopna mah sa tarang ngalalongo. Ieu teh hidang sohor. Hah? Iraha deui aya artis goyang diopna mah. Di hidang jor weh aing keur mah gaji tebang 400 di opna mun aing 800 Allah lu penting mah sohor buset aya artis dipoleset Allah wakor kumpulan kumpulan kus kumpulan deui wae kumpulan Bang Emok ya bedian sugan aya nu rek marere nya cokol ayo ku tepira urang dua anak dua lihat dari dok lenca tiga jerat maco atau batu aduh dede yang berlaku lu atlet buruk kaya kesan rame kurai kenapa aduh nikmat dari dok lenca I'm
tenang aja. Alhamdulillah. Siapa kira aku aing minta tiwon 1000 ngan 80? Oh ya kudu lihat sah yang menang gede majang aing ngarampok. Hei. Mau aing pasti iya goyangna kurang lelet meureun yeuh. Oh, kira-kira ieu pamirsa ieu. Eta nu hajat papatungan jeung deduluranana. Yeh. Buset. Iya pamere Bapak Armaji, nu bener oh. Nu bener ya. Iya bener-bener teh ngelia aing mun bener moal daek aing kikieu mah teh hidang. Tanyakeun teh, tanyakeun teh, tanyakeun teh. Iya ya. Aya ya. Oh wah. 180. Buku curiga teh turun leutik baru. Kurang ge 11. Sia curiga wek aing babi sadin teh curiga ka aing bolong. Bener ieu. Tanya ka deui. Iya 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 aya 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 aya. Kurang kene. Buset tah usia ta. Eh. Hey. Buset. Teteh. Ho ho. Aduh artis ambekan eceh. Oh, ini orang mah hore, oh, mana emang ngambek lagi gini, oh. Oh, oh. Cok, begini nyanya. Oh. Oh, oh. Si oh, eh, ambek kan ya. Oh. Oh, udah gak sewa doi. 100, 200, 300. Ayo lagi. Oh, tuh ambek, tuh, oh, mana? Yo babi ka urang yo dianiaya yo. Bujak asah sia. Teu nyao. Oh, tong ambek tu oh. Tambakan ludes teh. Ieu teh leuwi oh, leuwi, leuwi, leuwi 340. Heeh nyaho, leuwi 340 anger aing kabagianna 20 di YouTube kayak gitu. Entah enak mah oh dibagi 2 rata. Tuh aing pasti sarua lawakanna jeung di YouTube ah. Ayo nggak lajo di trial studio, nggak lajo aja. Kayak ujung-ujung mah ini beri 20. Tanya, ya iya kan ayah lo ini akan dibagi dua kayak kamu. Alhamdulillah, tepuk tangannya dong mana barang Jo'o dan Askara. Lebah banget ya onya. Lia ek minta hampura lah. Bapak ayo hampura orang kikiwan nih aku matun. Kan iman uga duguyonnya. Aing sendi ciduk. Ya urang mah di dieu manghibur keluarga besar Bapak Armaji, Ibu Dede buat ada keluarga besar ti mana siapa tuh laleutik teh hideung. Maksudna sakeluarga oh, urang mah di dipanggil teh urang mah yang Iwan Askara sesuai jeung di YouTube. Nya aing mah dibayar ku hadir sakieu nya emas kieu. Nya urang mah di Askara nu aya di YouTube nya kos kieu nya. Oh, budak mah atuh kira-kira. Ya eta serap, serap, serap. Buset. Oh, udangkeun. Bisa koran ah? Sama ieu meni bau leutak leungeun teh. Oh, sapa urang mana? Tuh, tukangan Bang Rais. Ya Allah. Nangtung naha tukang syuting? Enggeus. Oh, geus sakieu. Enggeus sakitu. Meniru rupa-rupa warnanya. Aduh ya Allah, tukang syuting teh kurang setengah meter. Buset. Ya. Abang, maaf ya, emang dia masih Allah Akbar. Hei, bodong deui si hidung ka talapung sapa. Bae teh si hidung ieu lain aing ah. Ya eta geura bagi ih urang ih. Ah. Nyangka sampai sarua kos di YouTube ho, sampai sarua kos di YouTube cenah ge. Ya aing komplain lia eta mah cenah teu sarua kos di YouTube ah cenah. Keur manggung di mana meureun? Gusti, aing kudu kos sarua di YouTube. Askara asli dari Karawang anu gaduh guyon. Guyon teh apa? Guyon teh heureuy. Heureuy naon? Heureuy itu guyon. Bercanda? Meren. Bercanda. Bercanda itu apa? Bercanda itu heureuy. Guyon. Guyon. Guyon itu apa? Heureuy. Heureuy bercanda guyon eta eta kene artina. Samane balik deui balik deui. Oh nyoba hidung budak leutik nyamun artina eta kene. Bong abong aing SD 16 tahun kok dibobodo. Buset. SD 16 tahun. Bisa menerima panggilan apa aja om? Ada organ tunggal. Organ tunggal. Dan dangdut pun. Enggak. Topeng bangge. Allah tidak ayah.
udah keluar saudara. Alah, topeng kita sudah keluar. Topeng ai murah. Topeng. Bapak, barade, Ibu. Dagang naon, Neng? Iya, sok mangga cilok gelede. Sok dar mata meleduk sungut. Yo, itu teh siap. Jelema hungkul di ditu di jembatan. Kade katabrak mobil. Amin, amin. Iya, anu bae dieu. Oh, lo kade keseserian-seserian nyemplung. Ah, orang capek. Segera balik lu. Jangan digantung. Hah? Jangan digantung. Buset, segera yang digantung artis teh. Tapi. Oh. Hah? Digantung orang berubah pikiran, oh. Kurang sih. Ayo gantung kali. Ayo lihat gantung ini. Yang usah gak gantung nih. Buru. Ayo. Lihat apa kita digantung KSC. Udah sarwa di YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berniat. Wow. Artis embungeun digandong, Bos. Campuran nyabunya. Si eta mah mang kitu huluna sok diputer-puter, si uyuhan irungna tu pindah ka tukang. Eh. Tinggalin euy sawerana. Aing da ingat sawerana aing tinggaleun asyot. Hanya kalau ruas aing kudu aing suputeun 100.000 mah.